Kasih, inget teu pas pertama pagi senyum maneh anu matang hate ieu ngamereji. Panon maneh seakan menyayat, membentuk kata nu disebut duriat. Nepi akhirna hal anu salama ieu dinantikan akhirna jadi kenyataan. Urang diberi jalan, urang diberi kesempatan jang kenal maneh leuwih dalam. Silih tuker kabar ngarangsang hate jeung mata nu leuwih beunta. Seakan urang jeung manehna boga cita-cita sama jeung nyata. Nepi urang jeung manehna silih ungkapkeun rasa nu disebut cinta. Hiji waktu urang dipisahkeun ku kasibukan, nepi urang poho kumaha carana ngabaran. Nyiptakeun kasieun dina kajauhan. Sieun luntur kepercayaan nu akhirna pindah perasaan. Kieu meureun nya nasib LDR-an.